Bismillahirrahmanirrahim. Masih ngalanjutkeun tentang maksiat badan. Wasti'maluhu sareng make nasi jalma al-luqatata kana luqatah. Wasti'maluhu sareng make nasi jalma al-luqatata kana luqatah qabla ta'arrufi sameme ngumumkeun. Qabla ta'arrufi samemeh ngumumkeun. Bisyurutihi kalawan syarat-syaratna ta'rif. Bisyurutihi kalawan syarat-syaratna ta'rif. Ta'rif teh ngumumkeun. Sabadana kamari orang tos ngabahas tentang bentuk-bentuk maksiat badan. Lobanya sabaraha poe ngaji can hatam keneh loba. Kamari ngalanjutkeun sesi anu katilu cenah. Di antara bentuk maksiat badan teh adalah al-istidanah liman la yarju wa fa'alidainihi min jihadin zahira wa lam ya'lam da'inuhu bidzalika. Ngahutangna jelema anu henteu kaarep-arep mayar kana hutang dengan sebab yang jelas dan jelema anu mere hutangna teu apaleun yen si eta teh bakal moal mayar kana hutangna. Terus selanjutnya adalah wa adamu indoril mu'sir adalah tidak memberi penangguhannya orang yang menghutangkan kepada orang yang berhutang dan dia sedang dalam posisi sulit untuk membayar. Ya, atau henteu dikurangan ge minimal dibere tenggang waktu nambahan lah sok wios teu aya mah dipasihan waktu deui sasasi wios. Leuwih hade deui tos we dibayarna setengahna atuh ari teu mampu teuing mah. Leuwih hebat deui nyantos we wios lah teu gadah dibayar gitu. Talamun orang aya ningali jelema anu ngahutang kan gitu. Misalkan kasusna jelema anu boga hutang tapi pas tenggak waktu mayar keur teu boga pisan, muksir malarat gitu, boro-boro keur mayar hutang keur dahar ge teu aya. Maka saena orang mere tenggak waktu, mere tambahan waktu untuk bayar lah silakan. Lamun orang henteu berbesar hati untuk mengurangi setengah atau bahkan menghapuskannya. Terus maksiat selanjutnya adalah ba'dul mali fi maksiatin. Nyerahkan harta digunakan kana maksiat. Lalu wal istihanatu bil mushaf, menghinakan mushaf dan segala hal ilmu syariat, ilmu fikih, ilmu tauhid, termasuk kitab-kitab. Nah, dia itu kitab-kitab anu isina tentang ilmu syariat sehingga orang teu meunang ngahinakeunana. Kumaha cara bentuk ngahinakeunana? Seperti ngalonjorkeun suku di hareupeun kitab, bari kitab nanti henteu disimpan di tempat anu luhur atau nyimpen sesuatu di luhureun eta kitab komo luhureun mushaf nah gitu. Eta istihanah, menghinakan. Lalu membiarkan anak yang belum tamyiz ya ngoprek mushaf atau ilmu syara juga sama termasuk ke dalam maksiat. Nah, sabab budak leutik nu can hidang keur naon tujuanna ngaji henteu. Ya nu aya ge paling disoeh-soeh sehingga lamun diantepkeun termasuk maksiat badan sabab orang ngantep kana Quran bakal dinistakeun meskipun ku budak lain budak anu dosana tapi anu ngantepna anu dosa teh cokot Quran simpen deui besi disoeh-soeh besi digayem kan gitu ku budak gayem si dahar ku budak mah. Maksiat selanjutnya kamari adalah wadaghiru manaril ardi, merubah batas tanah 1 tahun 1 senti, 2 tahun 2 senti, 3 tahun 3 senti, 4 tahun 10 tahun 1 meter. Bea ke tanah batur eta ngarubah patok tanah maksiat badan. Lalu watasarrufu bisyari bima la yajuzu naon teh? Nasarufkeun di jalan umum kalawan hal-hal anu henteu dimenangkeun, mempergunakan jalan umum untuk sesuatu yang tidak diperbolehkan seperti jalan umum dibangun imah, jalan umum di pelakan tanaman bari ngaganggu tak ulah ya. Jalan umum nya keur umum. Lalu wastimalul ma'ar,
mu'ar fi ghairil ma'dzunilah fihi, mempergunakan barang pinjaman untuk sesuatu yang tidak diizinkan. Nginjem samping keur naon? Nginjem nama keur pakai sare kan gitu. Nginjem sendal keur naon? Keur salat ka masjid dipakai main bola. Nah, itu adalah mempergunakan barang pinjaman selain izin dari si pemberi pinjaman, termasuk maksiat badan. Lalu auzada ala muddatil ma'dzuni lahu fiha, atau digunakan sesuai dengan yang diizinkan oleh pemberi pinjaman barang, akan tetapi tadi melebihi dari waktu yang telah ditentukan. Nginjem nama samingguan 2 minggu can dibalikan keneh kan gitu. Itu maksiat badan. Atau a'arahu li ghairihi, ya, diinjamkeun deui ka batur eta kitu meunang. Ya, jadi barang pinjam tidak boleh diinjamkan di batur kecuali ada izin dari pemilik barang. Sakan nginjem anu ya keur ieu heg efek diinjamkan deui ka batur, ulah teu meunang. Wa tahjirul mubah, dan melarang orang terhadap perkara yang mubah seperti tempat penggembalaan umum atau tempat ngalasuluh di tempat di tanah mati, atau garam di sumbernya, emas perak di tambangnya, dan air minum di tempat yang akan terganti lagi airnya. Itu temenang ngalarang. Lalu yang selanjutnya termasuk maksiat badan adalah wastimaluhul luqatata qabla ta'arrufi bi syurudihi, makena jelema kana luqatah. Naon luqatah teh? Luqatah teh barang temuan, barang anu ditemukeun ya jeung henteu diketahui siapa pemilikna, namina luqatah. Nah, luqatah teh aya 4 jenis. Kahiji barangna awet dan tahan lama. Cara nage beda ya. Talamun barangna awet dan tahan lama, maka ku urang kudu diketahui spesifik ciri-cirina eta barang. Seperti lamun dompet kan jenis barang yang tahan lama kan, moal buruk moal duit buruk moal ya. Tadi ambil diketahui ciri-cirinya, dompet warnana hideung, bahana kulit, modelna ieu, merekna ieu, diumumkan selama 1 tahun. Lamun 1 tahun teu aya pemilikna, maka boleh bagi orang tersebut untuk memanfaatkan barang tadi, dengan catatan kalau ada pemiliknya maka dia wajib mengganti. Eta namina luqatah untuk barang yang awet dan tahan lama. Nu kadua aya luqatah teh atau barang temuan teh anu cepat busuk. Contohna naon? Manggih kantong anu isina teh cilok atau manggih kantong anu isina teh baso. Eta kumaha? Ya, maka pilihannya boleh untuk dimakan dahar we langsung, dengan catatan harus tanggung jawab, atau dijual duitna simpen. Nah, lamun tos aya pemilikna maka pasihkeun we duitna. Ieu mang aya nu milari baso, aya nu mendakan baso abdi tuh. Baso nu mana? Oh, itu baso tadi di kantong keresek. Oh, tos dijual ka abdi ieu artosna gitu. Atau tos dituang ka abdi ya. Digentosanya ya. Nah, itu kayak gitu. Ya. Nah, nu kadua, nu katilu, kalau barang luqatahnya adalah barang yang cepat rusak tapi bisa tahan lama dengan cara diproses. Contohnya naon? Manggih cau. Manggih nanti sambe. Eta bisa dibuat tahan lama dalam mencau. Bisa, kumaha carana? Cau supaya teu buruk disale kan gitu. Maka carana ya tadi diolah lalu disimpan atau dimakan, siap ganti barang, ganti, atau dijual, uangnya disimpan gitu. Yang terakhir adalah luqatahnya berupa hayawan atau makhluk hidup. Nah,
lamun menggunakan barang lukotoh sebelum diumumkan, ya, sesuai dengan syarat-syaratnya. Di antara tadi syarat nanti diumumkan selama 1 tahun. Can ge 1 tahun manggih teh geus didahar atau dipake eta teh maksiat duit sae euy. Nya lamun lain duit manehnya duit batur, mananya deui duit sae duit batur. Duit batur dicokot jajankeun teh eta teh maksiat badan. Ya, ulah lukotoh. Komo langsung disedekahkeun nya ulah bisa anu neangan. Ayo ieu mah nya lamun manggih duit teh sedekahkeun entong. Besi anu neangan maneh teh. Da teu meunang nyedekahkeun barang anu lain milik manehna. Ya. Barang lukotoh mah tong langsung disedekahkeun. Kalau mau sedekahkeun geus milik masjid, milik saha. Barang lukotoh mah lamun nek diambil-ambil, lamun henteu nya henteu. Tapi sakirana manehna bisa siap nanggung amanah ya ambil. Tapi lamun henteu mah barang batur teh sok kapake geus anjeun antepkeun we daripada maneh jadi maksiat kan gitu. Geus we antepkeun. Lamun manggih barang lukotoh kitu nya. Lamun barang lukotoh can ge diumumkeun sesuai dengan ketentuan, didahar digunakeun eta teh mah sia katanya eta teh namina lukotoh barang temuan teh. Wal julusu sareng diuk ma'a musyahadatil munkari sarta nyaksikeun kemungkaran. Wal julusu sareng diuk ma'a musyahadatil munkari sarta nyaksikeun kemungkaran. Idza lam yu'dzar di mana-mana henteu diuzuran itu si jalma. Idza lam yu'dzar di mana-mana henteu diuzuran itu ulama. Termasuk maksiat badan adalah diuk serta menyaksikan kemungkaran, seperti diuk ningali dangdutan. Dia mah kalmogonia ningali biduan. Nyanyi gitu kumaha gutak-gitakunya we teh. Kan kamungkaran eta teh ditongton gitu nya. Teh termasuk maksiat diuk bari menyaksikan kemungkaran. Lamun teu aya uzur. Saur Sehisni dalam tentang hadis Anas radhiyallahu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, "Man jalasa ila qainatin yastami'u minha subba fi udhunaihi al-unuq." Gitu. Barang siapa yang duduk menyaksikan biduan dan memperdengarkan suaranya, maka subba fi udhunaihi dikocorkeun dina dua telingana al-unuk teh lelehan timah panas gitu ya. Nya tukang lalajo mana gitu. Al-mogonia kong lalajo gitu. Ceulina teh ge diasupan ieu teh. Naon? Lelehan timah panas. Tuh kabayang eta ceuli diasupan gitu. Kasupan cai wae ge geus teu nyaman ya. Komo di asupan timah panas gitu. Lelehan timah panas ya. Gitunya. Tak urang lamun sakirana henteu mampu kana karobah kamungkaran lebih baik menghindarkan gitu. Nah kunaon dina hadis lain Nabi melarang untuk duduk-duduk di pinggir jalan. Kade ulah duduk di pinggir jalan. Saur sahabat, kami tak ada di tempat deui nongkrong ya Rasul, tak ada di tempat kumpul dan ngobrol. Ya udah kalau demikian maka silahkan penuhi hak jalan. Naon hak jalan aya 5 dah. Kahiji godul basor, memejamkan mata. Lamun aya lewat parawan tutup lain ditinggali ya. Godul basor berarti lamun maneh cicing di jalan bari aya anu ieu ditinggalian tah maksiat. Ya, hak jalan teh kahiji godul basor, memejamkan pandangan. Ningali lalaki lewat tutupan gitu. Lain dipelong gitu. Atau nanya di mananya imahna gitu. Bukan nomor HP-na tah geus ieu deui. Ya, ghadul basar. Nu kadua adalah menghilangkan gangguan. Ya. Lamun aya cucuk ieu ieu mah lain menghilangkan malah nyimpen ranjau. Itu mah lain ieu deui. Ya, nyimpen ranjau paku. Ya, lamun aya liang jalan tutupan kan gitu. Lamun maneh hayang nongkrong di jalan. Anu katilu adalah raddus salam, jawab salam. Lamun aya nu maja salam, kabayang lamun tiap motor assalamualaikum salam. Keur ngobrol. Assalamualaikum salam.
nek teu jadi ngumpul lagi tungtung lamun tiap jelema maca salam wajib ngejawab kumaneh. Ya, lamun teu mampu kitu tong nongkrong di jalan. Tilu dah nu kaopat amar ma'ruf. Ya, amar ma'ruf teh naon? Marentahkeun kana kasayan. Nu katilu, nu kaopat, nu kalima adalah nahi munkar. Lamun aya kamungkaran di jalan, robah kumaneh, hilangkan kumaneh. Takan saur Nabi hindari untuk nongkrong di pinggir jalan. Lamun teu aya di tempatnya silahkan, hanya sajalah penuhi hak jalan. Satu apa? Ghaddul basar, pejamkan pandangan mata dari hal-hal yang diharamkan. Nu kadua, raddus salam, jawab salam. Nu katilu, hilangkan gangguan nu aya di jalan. Jalan bolong, tutupan. Aya ranjau, misalkan cucuk atau kayu, hilangkan. Anu katilu, nu kaopat amar ma'ruf, nu kalima nahi munkar gitu. Lamun diuk bari nyaksikeun kemungkaran ngomong tepuk tangan. Kumaha lamun bari nyawer eta geus leuwih. Ieu mah diuk hungkul ningali hungkul gitu. Geus tadi diasupan lelehan timah panas kana ceulina. Kumaha ieu sampai ya joget-joget di panggung saya geus ieu deui nya. Hindari maneh teh. Terus watatawfulu sarang tatawful. Tatawful teh ikut nimbrung lah. Watatawfulu sarang ikut campur hek bae. Watatawfulu sarang ikut campur fil walaimi dina pirang-pirang walimah. Walimah teh perayaan, pesta, resepsi gitu. Wa huwa halna ari itu si jalma wahwa ari itu tatawful eta ad-dukhulu asub bi ghairi idznin tanpa izin au adkhaluhu atau ngasubkeun ka si jalma hayaan karana era au adkhaluhu atau ngasubkeun ka si jalma hayaan karana era. Termasuk maksiat badan adalah ikut campur nimbrung kana pesta walimah. Naonna walimah nama? Syukuran hitanan, syukuran pernikahan, padahal tadi diundang. Namina teh tatawful. Eta teh termasuk maksiat badan. Saha eta teh? Tiba-tiba ngarontok meja parasmanan, nyokot piring, sangu metung, daging loba, mere amplop, efek di amplop na kosong. Teu diundang, teu ulah teu mah. Teu diundang mantong. Ya, namina tatawful. Tatawful teh adalah masuk ke undangan, ya, resepsi tanpa adanya izin atau tanpa diundang ulah. Itunya. Komo lamun milu makan, milu dahar ulah. Atau diasupkeun ku batur. Motifna karena era cek nu jaga parasmanan teh keur lewat. Aya Ustad Rendi padahal teh diundang Ustad Rendi. Ustad, ka dieu tuang. Ya, padahal lain ku nu bogana ieu ku tukang jaga paras. Tuang heula. Nya isin mun aing teh dibere dahar gitu nya. Tah itu teu meunang. Ngasupkeun batur anu teu diundang karena rasa malu ulah gitu. Nah, tawful itu jelema anu asup disebut dengan tatawful adalah nisbat kepada seorang yang bernama Tufail bin Dilal namanya. Dari anaknya Abdullah bin Ghatfan, seorang penduduk Kufah. Jadi dulu Tufail ini masuk ke sebuah pesta pernikahan tanpa diundang. Nah, sehingga setiap orang yang masuk pesta undangan tanpa diundang disebut dengan tatawful. Dulu caritana gitu, ada seorang bernama Tufail bin Dilal masuk ke undangan tanpa diundang. Jadi setiap jelema nu asup disebut tatawful gitu. Mun diurang naon disebutna eta istilahna. Teu diundang milu dahar gitu. Selanjutnya naon deui. Nah, ada banyak walimah katanya. Walimah itu kurang lebih ada 10. Di antaranya kumpulnya dua istri, kumpulnya suami istri
namanya walimatul arus. Kayak kita nanya walimatul arusnya untuk pernikahan. Walimatul arus. Lalu undangan untuk akad nikah, menghadiri pernikahan, namina amlak atau imlak. Ya, nama walimah nanti. Lalu undangan untuk khitan, namina i'zar. Lain sebenarnya bukan walimatul khitan tapi i'zar. Kusabab tu arah paleun geus walimatul khitan. Nah, maksudnya i'zar. Nah, i'zar itu adalah walimatul khitan namanya. Jadi tiap walimah itu ada namanya. Nah, nama walimatul khitan adalah i'zar. Nah, walimah atau undangan untuk keselamatan wanita dari melahirkan namanya khursun. Khursun. Lalu undangan ketika ada kelahiran namina akikah. Walimatul akikah. Berarti kelahiran. Walimah ketika datang dari perjalanan namina naqiah. Oge walimah ketika boga bangunan baru namina wakiroh. Imah anyar syukuran datang ka imah namina wakiroh gitu. Atau dibuat karena tertimpa musibah namina wazimah. Atau walimah yang dibuat tanpa sebab namina ma'dabah. Ayo orang makan ke rumah, aya acara naon teh aya naon makan we namina ma'dabah gitunya. Atau walimah ketika khatam Quran namanya hizak. Walimah. Jadi lamun khatam Quran teh sunah aya walimah. Ngayakeun acara syukuran makan-makan gitu walimah. Ya, lamun khatam Quran. Khatam kitabnya hekbah sarua. Khatam kitab gue teh naon ngaliwat hekbah. Itu adalah nama-nama walimah. Selanjutnya wa ayyukroma sareng yen dimuliakeun. Wa ayyukroma sareng yen dimuliakeun almar'u hiji jalma ittiqa syarhi karena sieun Ittiqa syarhi karena sieun kagorenganana itu si jalma. Ittiqa syarhi karena sieun kagorenganana itu si jalma. Yang selanjutnya adalah bentuk maksiat badan adalah seseorang dimuliakeun karena sieun dikhawatirkeun kagorenganana. Eta bere euy, si amang eta malah mun teu dibere dahar da sok ngamuk. Nah, dibere dahar. Nya. Eta mah kade lamun teu di eta teh sok ngamek. Nah, itu teh adalah termasuk maksiat badan gitu. Karena bukan untuk memuliakan eta mah. Karena sieun barang berena ge, karena sieun barang ena ge. Nah, dulu ada sebuah peristiwa yang dialami oleh Umar bin Abdul Aziz. Ketika Umar bin Abdul Aziz menolak hadiah. Ya, menolak hadiah ditaros ya baheula Rasul sok narima hadiah. Nah haning nu abdi mah ditolak. Saur Umar bin Abdul Aziz, ari hadiah anu ka Rasul mah hadiah eta mah jelas hadiah karena sebagai bentuk memuliakan karena kenabianana. Ari saya mah diberi hadiah teh lain karena nanaon pasti karena saya boga kuasa. Ya, pasti saya boga kuasa. Matak mere. Dalam untuk buka kuasa memual tang itu. Apadakan hindari nu kitu. Wa ada mutaswiyati da ieu nu berat ke lalaki ya. Lalaki anu hayang nyandung mikir ka dieu heula. Wa ada mutaswiyati sareng henteu nanyaruakeun si aya nu nyandung ya di dieu. Engke nya engke hiji ge encan kan. Wa ada mutaswiyati sareng henteu nyaruakeun baina zaujati antara istri-istri. Nah keur lalaki anu aya tujuan nyandung pikir-pikir heula bisa teu adil kan gitu. Ya, syariat ta'adduduz zuwaj atau poligini bahasana. Lamun poligami mah laki-laki perempuan beristri atau bersuami lebih dari satu namina poligami. Lamun poligini lalaki anu istrina lebih dari satu namina poligini. Lamun awewe poliandri. Poligini boleh hanya saja maksimal 4 dengan syarat dan ketentuan. Maksimal 4, mun 5 teu meunang.
Lamun poliandri jelas haram teu meunang. Awewe suamina 2 teu meunang. Lamun lalaki mah meunang hek bae. Lalaki meunang. Hanya saja dengan syarat harus adil. Ada 2 aspek adilna. Jadi hanya 2 aspek yang harus dipenuhi sebagai bentuk adil. Yang pertama apa? Yang pertama adalah al-mabit. Mabitnya menginap. Jadi poe Senin sampai Rebo di pos kahiji. Ya, Kamis, Jumat, Sabtu pos ka-2. Jadi mun 3 poe teh 3 poe ewang gitu. Tong sampai ka dinu kolot sapoe dinu ngora sabulan. Nah, eta adil. Adil. Tanya, aspek anu adil pertama adalah aspek dari giliran bermalam. Bermalam nama tekudu nu penting aya di imah pamajikan eta gitu. Ya. Nu kadua anu kudu adil teh adalah dari aspek nafkah. Nafkah ieu nafkah harian, biaya resiko atau resiko rumah tangga. Lamun pamajikan ngora sabulan dipasihan 5 juta, ya, samikeun jeung nu kadua, nu katilu, nya nu kolot 5 juta, disesuaikan oge. Ieu mah nafkah keur istrina, keur budaknya beda deui. Mun nu kolot anakna 5 mah nya diserokeun 5 juta jeung anu ngora can boga budak kan gitu. Bedakeun, aya nafkah keur pamajikan, nafkah keur anak gitu. Sehingga nafkah itu harus disamakan antara nu ngora jeung nu kolot, maksudnya nu pertama jeung nu kadua. Talamun henteu adil dalam 2 aspek eta, maka eta termasuk ke dalam maksiat badan. Teu meunang. Bahkan dalam hadis Nabi mengatakan, man kana lahu imra'atani falam ya'dil. Barang siapa yang memiliki 2 orang istri lalu dia tidak adil, berat sabelah, jaa yaumul qiyamah, maka datang di hari kiamat wasyikuhuma ilun. Sabelah awakna teh miring gitu, lempangna teh kieu miring. Berat sabelah kumaha jelema anu kaberatan sabelah miring gitu nya. Lamun ke di poe kiamat di padang mahsyar papangin, kunaon jelema teh lompat teh cigan. Oh, berarti nyandung tapi henteu adil. Nyandung teu bebeja. Man kana lahu imra'atani gitu ya. Ya. Silahkan boleh. Tidak melarang, ada syariat silahkan. Hanya saja syaratnya harus bisa adil. Kalau tidak adil ya ancamannya berat gitu. Oh, wa khurujul mar'ati sareng kaluarna awewe muta'attiratan halna wawangian. Muta'attiratan halna wawangian. Au muzayyanatan atau berhias. Au muzayyanatan atau berhias. Walau masturatan meskipun tertutup di cadar nama, tapi pakaianna teh berhias ngaginding gitu. Di kerudung nama masturoh, akan tetapi pakaianna lamun katingali teh menarik pesona kan gitu. Muzayyana. Walau biidni jawdiha meskipun kalawan izin pamajikanana. In kana celamun bukti itu awewe eta tamurru lewat itu awewe alar rijali ka pirang-pirang lalaki al ajanibi anu lain mahram. Al ajanibi anu lain mahram. Awewe kaluar imah bari make susungitan atau berhias dina pakaian sagala dipake. Baju anu biasana di imah mangan rudat-radut make daster ya. Keluar make pakaian ge pakaian mahal, parfumna parfum mahal. Tujuanna naon hayang menarik perhatian batur. Lamun lewat teh sajam teh geus kaamukeun eta bau teh lewat naneng kokom. Semerbag padahal geus sajam jelema nu ka mana eta bauna aya keneh. Tanu kitu nu haram teh nya teu meunang. Teu meunang. Tah lamun awewe katanya lamun keluar imah make parfum teh nu biasa we. Anu misalkan minimal nutup bau awak lah gitu. Nu biasa. Mun lalaki sabalikna, lalaki mah meunang anu bauna luar biasa.
Sabab saena cenah lamun awewe mah make parfum anu warnana mencolok tapi aromana ringan. Ya. Make piusel gitu nya anu 10 ribuan nih semprotkeun teh gitu nya. Awewe mah kalau kitu we cukup. Ya. Lalaki mah nupang seungitna guna. Ya. Ya. Parfum di Perancis teh kan sareungit gitu. Nu 1 juta sugana teh lalaki mah teh naon. Awewe mah ulah gitu. Komo lamun tujuan teh hayang dilirik atau dipandang oleh orang lain atau laki-laki yang bukan mahramnya. Itunya awewe mah make parfum silahkan, hanya saja usahakan yang sederhana sajalah. Anu kalem lah gitu. Anu 15 ribuan yang ayahnya 10 ribuan semprotkeun anu sabaraha menit teh leungit bau teh. Ya, no minimal mun lewatnya tong bau lah gitu ngerakeun gitu. Terus wasihru sareng sihir. Wasihru sareng sihir termasuk maksiat badan adalah sihir dan mempelajari sihir. Meskipun tujuan belajar sihir teh adalah untuk menolak sihir teu meunang. Atau maneh datang ke tukang sihir pangmeletkeun si itu nyeri hate aing cenah ditolak ya pelet namina Kokom binti ya nyeri hate ditolak cenah datang ka dukun main ulah teu meunang sihir teu meunang ulahnya teu meunang. Sihir itu haram, belajarnya haram juga apa tadi mempergunakan jasa juga haram teu meunang. Wal huruju sareng keluar anto adil imami tina taat ka imam. Keluar dari taat terhadap imam. Imam anu adil, penguasa anu adil, jadi pemberontak ulah. Pemberontak namina. Ciga baheula mah aya ning gerakan Aceh Merdeka. Ya, atau misalkan ayeuna aya KKB ya. Nu bersenjata dan orang Papua eta namina al-khuruj anil imam, keluar dari imam kekuasaan ulah. Wa tawalli sareng ngurus ala yatimin kana yatim, ngurus budak yatim, au masjidin atau ngurus masjid jadi DKM mana teh. Au liqadhain atau karena ngahukuman, au liqadhain atau karena hukuman, au nahwi dzalika atau saumpama nu tadi, au nahwi dzalika atau saumpama nu tadi ma'a ilmihi sarta nyahona si jalma, ma'a ilmihi sarta nyahona si jalma bil ajzi kalawan teu mampu, bil ajzi kalawan henteu mampu anil qiyami tina menjabat haik bae, anil qiyami tina ngurus haik bae, anil qiyami tina nu ngurus bitil kal wadipati kalawan posisi itu, bitil kal wadipati kalawan posisi itu. Nah termasuk maksiat badan adalah sadar diri tidak mampu untuk memikul profesi tersebut tapi kita malah menerimanya. Contohnya misalkan naon tah ngurus anak yatim. Yakin diri teh lamun misalkan ka budak yatim teh urang teh lamun moal kuat pasti banyak ieuna lah. Banyak salahna, banyak gorengna. Komo lamun misalkan boga duitna pasti kurang diemban gitu. Termasuk adalah mendirikan panti asuhan termasuk. Yen panti asuhan lamun sakirana naon? Yen panti asuhan teh keur neangan duit mah ulah gitu. Sabab jelema nyumbang teh lain keur pengelolana tapi keur budak yatimna. Duit budak yatimna teh didahar ku manehna. Itu termasuk maksiat badan kali. Ya, memakan harta anak yatim. Sakirana teu mampu kana ngurus budak yatim ya entong. Ya. Atau ngurus masjid. Yakin sendiri teh moal mampu kana ngurus masjid ngambil posisi sebagai pengurus masjid jadi DKM ya ulah maksiat badan nanti. Sebab bisi wae orang malah tidak memuliakan masjid gitu atau menghukumi atau fatwa sebagainya lah.
atau jadi KUA, jadi lebih padahal teu mampu. Orang teu mampu ngaji ge henteu ditugaskeun jadi tukang ngawinkeun batur sok kumaha teu ngarti bab nikah, teu ngarti tentang masalah pernikahan ya. Ditawari posisi jadi lebih, jadi KUA, narima. Padahal sadar teu mampu teu ngaji, itu naik kumahaan. Maksiat badan gitu. Terus wa udzalimi sarang melindungi jalmi zalim. Wa udzalimi sarang melindungi jalmi zalim. Aya jalmi zalim jelma jahat di imahan, di paraban, gitu dilindungi lah gitu. Atau aya napi buronan ke orang disumputkeun, eta iwa uzolim, melindungi orang yang zolim termasuk maksiat badan. Terus waman sarang nyegahna si jalma mimman ti jalma yuridu anu ngamaksud itu man. Waman sarang nyegahna si jalma mimman ti si jalma yuridu anu ngamaksud itu si man akhdal haqqi kana nyokot hak. Termasuk maksiat badan adalah mencegah orang lain yang ingin mengambil haknya. Nek nganyu enak. Nek nagih hutang malah aun sya ka dieu. Tong ka dieu. Enakan dibalik nu nagih teh malah sieun kuno di tagih teh nu teu dagih leuwih galak. Ka dieu itu sya. Ini kali itu aing moal mayar ini. Tanyegah batur tina naik nyokot hakna ulah adanya minhu disi zalim atau disi zalimna tadi kan disumputkeun si zalimna aya jalma nu naik nyokot hakna misalkan atau jelema teh kuduna dihukum di penjara ku orang dilindungi disumputkan bahkan itu termasuk maksiat badan sebab melindungi kezaliman. Ridho akan kejahatan adalah kejahatan kan gitu. Ridho akan maksiat adalah maksiat. Namun orang melindungi kejahatannya sampai jeung melakukan kejahatan kan gitu. Terus selanjutnya adalah watarwiul muslimin sarang nyingsieunan muslimin. Nyingsieunan muslimin ngancam muslimin. Oh sialamun ieu digorok ya. Nyingsieunan muslimin. Waqat utariki sareng megat jalan. Waqat utariki sareng megat jalan. Bahasa ayeuna mah begal. Kan begal gawena di jalan kan. Mau jelema lewat, begal namina. Waqat utariki sareng megat jalan. Ta begal teh termasuk ke dalam dosa anu sampai ke aya hadna. Naon hadna teh wa yuhaddu sareng dihad itu qat utariq bihasbi jinayatihi kalawan ngitung-ngitung jinayahna atau kriminalna itu si jalma. Kalawan ngitung-ngitung kejahatanana itu si jalma. Ima bitazirin nahadi ta'zir. Ima bitazirin nahadi ta'zir au biqat iyadin atau ditek-tek leungeun warijlin sareng suku min khilafin bersilangan teh leungeun kanan jeung suku kiri sapaket gitu. Au yuqtalu atau dibunuh itu si jalma. Au yuqtalu atau dibunuh itu si jalma au biqatlin atau kalawan dibunuh wasol bin sareng salib. Wasuliba sarang disalib itu si jalma. Wasuliba sarang disalib itu si jalma. Tak termasuk maksiat badan adalah megat perjalanan orang lain, mengganggu, menghambat, lamun bahasa ayeuna mah begal. Ngabegal jalan, ngabegal di jalan eta termasuk maksiat badan, termasuk dosa besar. Bahkan aya hadna, tergantung tindakan kriminalna. Aya opatna ta'zir. Ta'zir mana ditahan, dipenjara, lain sebagainya. Pokoknya hukuman anu membuat jera. Ieu makar jalma anu nganyingsieunnan hungkul, ngancam hungkul di jalan. Ya, mun aya jelema lewat teh, disingsieunan gitu. Mun aya jelema lewat teh diancam nah gitu. Eta mah
hukumana adalah di takzir. Nu kadua biqat ilyadin warijlin, ditek-tek leungeun jeung sukuna min khilafin, bersilangan. Di lamun leungeun katuhu sapaketna jeung suku kenca bersilangan gitu. Keur saha? Keur begal anu naon tah nyokot harta. Nyokot harta eta mah maling. Kan lamun maling biasa mah dipotong tangan kanan hungkulnya, ieu mah lamun malingna begal gitu. Dipotongna teh bersilangan leungeun jeung suku sapaket. Tah eta kan tong loba di jalan teh ka situ. Terus anu katilu dibunuh eta mah lamun manehna maehan deui jeung teu nyokot harta. Ieu lamun maehan hungkul hartana mah diantepkeun. Aju mah lewat dibunuh, dipaehan, motorna mah disimpen, barang-barangna teh dicokot, tata mah dibunuh deh. Anu katilu dibunuh bari disalib. Ieu mah kerjal mah anu maehan, anu nyokot harta, lamun bari merkosa mah gitu. Maehan, nyomaehan ongko, hartana dicokot, tak ieu mah dibunuh, geus dibunuh teh disalib, tancepkeun dina tihang, digantungkeun ya disalib kumaha gitu. Jelema disalib gitu sebagai peringatan untuk orang-orang selanjutnya. Disalib jadi di sisi jalan teh ngagarantung banggai jelema teh. Berarti eta teh pelaku begal gitu. Lamun maling ongko, maehan ongko. Kade mah tong hayang jadi begalnya. Hayang naon cita-cita hayang jadi begal. Ulah. Wa minha sareng eta tina sawarehna maksiat badan. Wa minha sareng eta tina sawarehna maksiat badan adamul wafa ari henteu nyumponan. Adamul wafa ari henteu nyumponan bin nadri kana nazar. Henteu nyumponan kana nazar. Nazar saya lamun lulus sakola nek puasa Senin Kemis efek teh henteu maksiat badan. Nazar lamun menang ieu nek mere jajan ka santri misalnya efek teh henteu ditunaikeun maksiat badan. Wal wisalu sareng wisol pisaumi dina puasa. Wisol teh nyambung puasa kana puasa selanjutna hartosna puasa 2 poe sapeuting. Misalkan poe ayeuna teh isukan ya, isukan poe naon? Salasa. Salasa teh puasa. Maghrib teh kuduna mah kan buka eta mah henteu. Maghrib, isya, subuh teh teu sahur. Isukan teh puasa deui, namina puasa wisol. Keur umat Nabi Muhammad eta teu meunang. Keur urang. Adapun keur Nabi Muhammad boleh. Kenapa? Karena salah satu keistimewaan Nabi adalah Nabi diberi kekuatan seperti kekuatanna jalma anu geus makan sareng minum. Jadi Nabi mah teu lapar, teu haus gitu. Meskipun melakukan puasa wisol. Nah keur urang mah haram teu meunang puasa wisol. Boro-boro puasa wisol, puasa anu ge teu kuat yang kumpul puasa wisol. Wa ahdu majlisi ghairihi sareng nyokot tempat diuk batur. Wa akhdu majlisi ghairihi sareng nyokot tempat diukna batur. Sareng tempat nyokot diukna batur. Termasuk maksiat badan adalah nyokot tempat duduk batur anu geus memang tos di musabbal. Anu geus memang dihususkeun, diparantikeun ya. Diparantikeun tempat si ieu ieu mah geus parantina geus khususna ieu mah. Ku urang didiukan, ku urang di tempatan eta teh maksiat badan. Zahmatihi zahmatuhu atau ngaheurinan tempat diuk batur. Zahmatuhu atau ngaheurinan si jalma teh bae. Zahmatuhu atau ngaheurinan si jalma al-mu'dhiyatu anu menyakiti. Al-mu'dhiyatu anu menyakiti. Atau lain nyokot tempat diuk batur eta mah ngaheurinan seseledek sampai-sampai batur ngerasa kaganggu ya ulah. Au akhdu naubatihi
atau nyokot penggantina si jalma. Ya, penggantina si jalma. Tempat batur, pakaian batur, sumur batur dicokot ku urang. Ya, samping batur, kopiah batur ulah. Ya. Eta termasuk maksiat badan. Mudah-mudahan orang bisa ngajaga tina hal-hal anu dilarang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta tos terakhir dah maksiat badan. Ya, di antara maksiat anggota tubuh tos dibahas. Pertama kemarin ngabahas tentang maksiat naon pertama? Maksiat leungeun, maksiat suku, maksiat mata, maksiat ceuli, maksiat parji, maksiat beuteung, naon eta? Terakhir maksiat lisan kan itu. Ditutup dengan maksiat badan. Oke, insyaallah besok ditutup dengan pembahasan tentang taubat. Ya, taubat. Allahu alam. Rabbin fana bima alamtana. Alimna alladzi yanfa'una. Rabbi fakihna wa faqih alana wa qarabati lana fi dinina tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'limin antar zuqanal wasi'ah wa antar zuqanal amanah abdi tawassul ku pangaosan abdi tawassul ku pangurukan moge Gusti ngarizkian kajembaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.